Mugen layon korban Sriwijayaera nururagrag di laut Sebuderen pulau 1000 dipapaisan ku keceak Cipanonkulawarga Korban anu Boga ngaran Ok Doroto Jannah Poe Salasanu Anyar Kaliwat di Kurbgen diana milikkulawarga di lelawak Gunung Batu kota Bandung. Bar dikawawal ku pihak polisi mobil ambulan Anmawa Jannaasa Ok ke Durotul Jannahti Jakarta, Anjog di pemakaman kulawarga di lelewakk Jalan Gunung Batu Kota Bandung. Kecelak Cipanon kulawarga Mapaesan perprakprakkan prak ngebgen eta layon korban anu Kakaranincak umur 24 tahun. Yang namah tekendt merebut gen cipanon, Laaran tekung sinyangka anak nungan hijihijinate Pondok umurna. Batur sapagawean korban anu Abubdi naetaprakprakkan ngebb gen layona nembraken, o ke manggrupajal Mahaade anu geten digawe. Baturbaturna ngerasa lengiten di tilarku Alrhuma, Anu ges digawe jadi pramuugai jero lima tahun. dan kita berusaha menegakkan cara dalam lalang. Lama-lama juga orang dikenal baik, cara pekerjaan baik, cara berlalu juga orang orang Jadi nanti bajarannya kita, kita mengantar dan menjawabnya. Oke Durotu Jana mengrupa salah seorang korban pesawat Sriwijaya Air Anuragraga laut Sabuderen Pulau Seribu anu geus identifikasi ku Mabes Polri. Oke mangrupa kru tambahan anu diuk dina kursi panumpang di Jakarta ka Pontianak. Algi Muhammad Gifari Bandung TV